Ya la kalbin, ya la kalbin syururuhu kad tawala bi habibin, bi habibin hamal anama tawala. Harayang ke Mekah henteu? Harayang munga haji teh hayang. Hayang? Hayang. Nyaho henteu munga haji? Nih henteu, henteu. Hante mah hayang munga haji, hayang munga haji, hayang munga haji. Naon munga haji teh? Lain tumpak beus lain. Munga haji teh lain tumpak kapal terbang. Munga haji teh lain rek balanya teh kokoneng. Munga haji teh lain rek meuli korma. Munga haji teh lain rek nyokot cai jam-jam. Munga haji teh lain rek mawa sajadah. Munga haji teh lain erek dipoto tumpak onta engke teh di ditu teh lain. Bisi katipu sararea boro hayang ai datang ka ditu uluh geuning capek munga haji teh. Eta atuh ningali na kana tumpak pesawat terbang. Kamu cek carita Allah sia ieu geuning di kapal mah dina pesawat terbang malah saumur deumelah cek urang kampung meuni baca cerot saumur deumelah kami mah ieu kakaranya ho amuing amuing aduh kurung heran patak betah di WC na oge nepi ka cicing na oge emak mah di WC teh nepi ka digedor ku batur saking betah. Da nah, urang mah geuning WC teh. Ti kajauhan geus garila teuing geuleuh WC teh. Ti kadeukeutan mah wah komo cuk. 10 meter di asup ka WC heokna teh mini masyaallah naudzubillah. Komo lamun bus ka jero WC, alah pan urang mah pika geuleuhan di ditu mah hayang hees di WC teh. Pan nepi ka baca cerot eta teh. Alah, deuleuh ieuh. Gere ini cia ke Mekah masya Allah geningan di bere dahar ting dimana atau ting dimana masaknya padi urang mah gening masak teh kudu make kompor kudu make suluh eta ting dimana masaknya kadaharan aja disangkakeun oge ulu didodorong sakala rupa meuni baca cerot nyaritakeun didodorong hayang susu aya hayang sprit aya. Huh? Hayang ci kopi aya, hayang ci enteh aya, si hayang naon geningan aya naon seuteut lemon tea lemon tea lemon tea kitu teuing teh nyaho. Nyaho teh di dieu mah cai enteh. Ha? Nasi goreng aya, alas sagala aya. Deuleuh yeuh geura buruk-buruk ka ditu geuning Mekah teh. Maka teh alim ngamuing-ngamuing kurung kerangna yeuh masya Allah tabarakallah mata kabita gening di ditu teh di parap yeuh di arapah-arapah teh di mina kita di parap di pasian tuang laging doma ge sagede kieu di dieu mah hayang ngasaan lagi doma teh tahun kali di dieu mah kitu ge dibere ku batur ai Idul Adha mere ka batur mah iraha teuing di ditu mah sagede kieu daging hayam sagede kieu nepi ka kamarkaan deuleuh ieu sagala aya saja jalan aduh tukang dagang di dieu mah nyaho teh dagang teh surabi we jeung parabala ngit ka pasar ah pasar impres hewe anu bararau teh beri becek jeung alah maklum jarorok atuh datang ka ditu saja jalan pasar nage singgarurilap ah mata kapita masyaallah maromo ngarasa cukup ti dieu mah mawa duit sayuta teh ayo datang ka ditu yeuh aya sorban anu hargana 3 juta masyaallah tabarakallah ah.
engke deui mun ka Mekah deui. Rek bawa duit cing lomba. Dulu ke masjid teh ngangolip maju tangga teh maju pan di dieu mah dek ngadorok-dok tangga teh di itu mah dulu yeuh maju ting kumaha eta ting kumaha ting saha nu ngadorongna ting ting malaikat ting jin ting naon nepi ka hareueus reueus ku ayana eta timbul sok kabita kabita oh hayang urang ge euy ka Mekah teh tapi nyahoeun nu sebut mung haji teh naon teu nyahumurukan mung haji teh eta sabab lolobana nu didongengkeun teh eta balik ti Mekah teh bace sor teh ngadongengkeun eta we bab dahar bab balanja bab hees teh eta. Lumayan tapi lumayan lumayan aku mah lamun ningang dina ngeunahna jelema teh kabita-kabita ku etana we heula atuh lumayan tapi sararea perlu nyaho urang hayang-hayang ka Mekah hayang ka Mekah datang ka ditu ngadon hees naon sabab capek batur jam 1 geus indit ka Masjidil Haram batur jam 1 ngeguruh di Masjidil Haram nu tawaf anu sa'i si horeng loba nu umroh peuting. Hade urang da teu tungman pan jam 8 geus hees. Teu tungman kitu. Nu meuli pribados ka sadayana jemaah haji nyobaan ceh teh sakali bae atuh di dieu diajar tawaf peuting. Manasik haji teh teu peuting. Di ditu mah gerepe ketingali urang teh era. Era datang ka ditu mah ieu urang teh indit ka masjid jam 1 panyate asapang awalna di mana teuing urang di dieu di Sumedang datang ka masjid jam 1 sapi jelemeunana bat DKM ge cadumungkuk 7 elu paling banter pan DKM teh engke rek ka masjid teh di mana rek deket pisan ka subuh kitu ge bari kapaksa eta teh bakating jadi DKM malah teu saeutik DKM nu kapohoan. Ha? Nu rek salat ka masjid dikunci keneh masjid. Pan di urang mah istilah masjid dikunci. Di mana dina hadis di zaman Nabi sugan aya masjid dikunci di mana? Pan di urang mah masjid teh dikunci di urang mah. Mun rek tahajud di masjid teh rek itikaf di masjid penting hararese ayeuna mah. Ngali. Harus aya nama kitu. Urang teh asa panggetolna jam 1 teh ahrek jam 1 datang ka ditu deuleuy itu geuning ka beulaan ku batur-batur mah geus rame tawaf. Ah aing si arek jam 12 kan engke mah ini jam 12. Ai pe jam 12 har deuleuy itu batur ngaguruh geuningan di masjid teh. Aing jam 11 ya. Balik tos isa geus tos isa goler heula sakeudeung geus goler sakeudeung ini teh jam 11 datang jateh ka masjid deuleuy itu batur mangaguruh keur tawaf geuning deuleuy itu nu sa'i nu tawaf nu salat nu maca Quran aing sia jam 10 kitu ari pek teh aing moal in moal balik heula aing mah tos salat isa moal balik heula ka imah hayang nyaho erek di ditu har geuningan memeh ini isa teh ka masjid teh batur mah ti memeh magrib keneh aing ti memeh magrib har geuning batur mah ti asar keneh aing sia ti asar geuning batur ti lohor aya anu salinda di Mekah teh batur mah cicingna di masjid aya anu batur mah gumal gemol teu boga imah-imah acan ngadon cicing di masjid batur mah era ku batur era di dieu anu asa panggetolna pang akangna kiai haji ajengan ustad mubalek datang ka ditu era sia pangkedulna geuningan panghengkerna ibadah datang ka ditu tapi teu weudeuk ari tuman mah ti dieuna kedul datang ka ditu teh si kedul angger kawas ti dieu si kopet datang ka ditu si kopet we angger teu ngadak-adak datang ka ditu jadi si getol ah eueuh si kedul angger